Patali jeung WNI duaan warga Depok anu kainfeksi COVID-19, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun pihakna ngadegkeun krisis center COVID-19. Dirina nembrakeun jabar siaga 1 COVID-19 disaprak 2 minggu katmapernakeun. Warga diperdi tetap tenang tur salawasna ngajaga kesehatan. Satu tas nyorang rapat koordinasi jeung sajumlahing stakeholder kawas wali kota Depok tepi ka Kepala Dinas Kesehatan Jawa Barat poe Senen kapeutingnakeun, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun pihakna bakal ngadegkeun krisis center COVID-19 kawas anu diadegkeun ku wali kota Depok poe Salasa anu anyar kaliwat. Cek Emil kiwari imah warga nu kainfeksi Corona-19 di Depok geus diisolasi anu ngalarapkeun pengamanan Brimob. Lian teta warga opatan anu kungsi ngalengo keta pasien duaan kiwari keur diobservasi. Dirina nyendekeun eta warga nu duaan kainfeksi COVID-19 nalikanya baka Jakarta. Eta gubernur anu loma disebut Emil meredih warga sangka henteu genjleng meuli masker lantaran masker ukur ancokeuneun jalma anu gering. Lian tikitu tina 100 rumah sakit di sakuliah Indonesia, 28 diantarana anu ngadeg di Jawa Barat disayagakeun pikeun ngungkulan pasien anu kainfeksi COVID-19. Melapor itu jika ada gejala kira-kira begitu. Jadi kalau tidak ada gejala karena virus ini berkaitan dengan imunitas, saya kira lakukan kegiatan seperti biasa. Kecuali jika ada gejala, berinisiatiflah kira-kira begitu ya, untuk melaporkan diri ke rumah sakit terdekat, masuk rumah sakit umum daerah, atau melihat temannya, tetangganya punya gejala yang sama, itu tolong dihimbau juga. Emil ngembohan virus corona atau COVID-19 henteu tatalepa karena barang paeh, tapi ukur ngaliwatan makhluk hirup. Sanajan kitu, masyarakat kudu tetap waspada, turta salawas nanggung bahleungeun make sabun pikeun ngajaga kesehatan. Budi Hartati, Bandung TV.